Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang di pamirsa sareng sim kuring di channel Politik Cilik. Anu dina danget ayeuna sim kuring baris medar babad Tatar Sunda dina judul Perang Bubat. Pamirsa bade ngemutan anu can subscribe mangga diantos subscribe-na, kantun mencet like, share, sareng komen diantos supados tiasa nyokong channel ieu langkung sae sareng langkung guna ka payuna ka balarea. Supados teu nyangkolongkeun waktos, mangga urang ngawitan babad Tatar Sunda dina judul Perang Bubat. Wilujeng ngadangukeun. Di Jawa Wetan aya lembur anu ngaranna Bubat. Aya anu nyangka pangna di ngaranan kitu teh lantaran baheulana di dinya kungsi aya riributan nu ngabubat babit pedang, nyaeta dina waktu balad Sunda perang Campuh jeung balad Majapahit. Eta kajadian katelah bae Perang Bubat. Caritana sakumaha anu baris dipedar ayeuna. Waktu Prabu Hayam Wuruk dijenengkeun jadi raja di Kerajaan Majapahit, yuswana kaetang anom keneh pisan. Malah nepi ka sawatara taun mah ti harita tetep bae henteu kagungan prameswari. Hal eta ku sapangeusi karaton katut abdi-abdina di Kerajaan Majapahit dianggap ngurangan komara nu jeneng raja. Kusabab kitu para sepuh jeung para yogi geus ngemutan kalayan hormat sangkan Kangjeng Raja enggal kagungan garwa. Ari waleranana sanes teu kersa kagungan garwa, nanging teu acan aya anu cop sareng manahna. Pirang-pirang putri anu gareulis, putra bupati, malah aya putra raja anu sasatna mah bare dibaktikeun ka sang raja, teu aya hiji oge anu kamana. Kocapkeun di Kerajaan Sunda aya putri anu geulis taya babandinganana, geulis kawanti-wanti endah kabina-bina, kageulisanana kaceluk ka awun-awun, kawentar ka jana pria. Jaba kageulisanana teh eta putri teh kamasur pinter oge sareng sae manah deui. Ari jenenganana putri nyaeta Citra Resmi, putra Prabu Linggabuana ti Kerajaan Sunda. Kageulisan jeung kapercekaan Putri Diah Pitaloka Citra Resmi nami lengkapna kaemper-emper ka Prabu Hayam Wuruk. Teras bae atuh anjeunna miwarang juru tekin supados ngagambar Putri Citra Resmi. Juru tekin harita keneh angkat ka Pajajaran, kawantun juru tekin ka petengan Majapahit. Teu kantos lami oge gambar putri teh tos janten. Tidinya enggal dicanda ka Majapahit disanggakeun ka Prabu Hayam Wuruk. Barang breh ningali gambar Nyi Putri, Sang Prabu Anom raos kadudut kalbu, kapentang panah Dewa Kamajaya. Prabu Hayam Wuruk tos teteg manahna yen Putri Citra Resmi surup janten garwana. Komo deui saparantosna ngadangu cariosan juru telik perkawis pribadi Nyi Putri estu pinunjul sarta taya cawadeunana. Geulisna teh cenah sanes geulis rupina bae, nanging geulis parat dugi ka hate-hatena. Enggal bae Prabu Hayam Wuruk ngempelkeun para sepuh katut para mantri ngabadantenkeun niatna migarwa Nyi Putri. Sadayana sapuk kana niat Sang Prabu sarta harita keneh ditangtoskeun utusan kanggo ngalamar Nyi Putri ka Kerajaan Sunda. Anu kapeto dina eta babadantenan nyaeta Patih Madu anu dipisepuh ku sadayana. Seueur luangna sareng tutur panata jatmika. Dina waktos anu tos ditangtoskeun, Patih Madu angkat ka Kerajaan Sunda. Sejak ngalamar Putri Citra Resmi kanggo garwa Prabu Anom Majapahit. Angkatna disarengan ku para ponggawa sareng sababaraha mantri kapetengan. Nyandak rupi-rupi barang araneh kintunkeun ka raja Kerajaan Sunda. Henteu kantun dibahanan serat panglamar anu diserat langsung ku Prabu Hayam Wuruk. Teu kacatur lalampahan di jalana caturkeun Patih Madu katut rombonganana tos dugi bae ka dayeuh nagara Sunda dikawali. Sasumpingna ka dayeuh nagara Sunda tumut kana panata jatmika anu ilahar. Patih Madu teu wantun tumorojog ka karaton, Anjeunna ngabujeng heula ka kapatihan. Teras ngadeuheus ka Prabu Linggabuana disarengan ku Patih Anepaken. Sanggeus munjung sarta ngahormat Patih Madu nyanggakeun kikintunan bari sakantenan masihkeun serat ti Raja Majapahit nyaeta Prabu Hayam Wuruk. Serat ditampi ku Kangjeng Raja teras diilo domet pisan. Tunggelna serat nunjukkeun panuhun Prabu Hayam Wuruk kagungan maksad palai migarwa Putri Citra Resmi. Kangjeng Raja nyaur prameswari serat diaos sakali deui dipayuneun garwana. Digerendengkeun kalawan antare unggelna tetela sareng kahartos rehna Raja Majapahit Prabu Hayam Wuruk sejak mileuheungkeun Putri Citra Resmi. Kangjeng Raja pameunteuna marahmai manahna langkung-langkung bingahna. Kitu deui sareng prameswari. Lajeng Kangjeng Raja nyaur putri ditaros kersa henteuna kagungan caroge ka Prabu Hayam Wuruk di Majapahit. Kawitna mah sang putri semunu ewet lami-lami pok sasauran antarenaker. Basana sadaya-daya ngiringan sakersarama. Namung aya panuhunna palai direndengkeun di Majapahit. Sang raja ngadawuhan ka Patri Anepaken supados nampi Patih Madu sarencangna. Ku Patih Anepaken dipernahkeun di kapatihan. Ditampi kalayan hormat sakumaha mistina. Saparantos sababaraha dinten ngaso, para utusan ti Majapahit kawidian mulih. Sasumpingna di nagara Majapahit teras unjuk ka Prabu Hayam Wuruk. Yen panglamarna ditampi ku Raja Sunda dibagiakeun ku kabagiaan tanwangnan. Patih Madu oge ngunjukeun rehna Putri Citra Resmi aya pamundut palai direndengkeun di Majapahit. Kumargi kitu dina waktosna engke Putri Galuh baris dijabkeun ka Majapahit ku ibu ramana ku anjeun. Ngadangu cariosan Patih Madu kitu Sang Prabu Hayam Wuruk kalintang bingahna. Moal lami deui oge kapalaina tinekanan migarwa istri anu janten panyileukanana. Teu kacatur tatan-tatan jeung sasadianana. Kacaturkeun geus sadia samaktana. Raja Sunda Saputra Garwa angkat ka Majapahit. Nanging henteu sadayana ngiring. Aya nu dikantunkeun di dayeuh Sunda nyaeta putrana anu burei keneh anu jenenganana Wastu Kancana. Sareng Mangkubumi Bunisora raina Raja Sunda anu pangdeuheusna. Rombongan Raja Sunda nganggo jalan darat dugi ka Amparan Jati ayeuna mah Cirebon. Tidinya diteraskeun nganggo jalan laut kumargi niatna oge bade nikahkeun tea rombongan kerajaan Sunda teh teu seueur. Sadayana teh mung aya 100 urang kalebet sang raja prameswari sareng Nyi Putri. Aya eta oge pasukan bela mati anu ngiring nanging mung kanggo ngajaga keamanan bae bilih aya bancang pakewuh di perjalanan. Jauh di jugjug anggang di teang Raja Sunda sabaladna tos dugi ka Majapahit. Ngarereb saheulaanan di tepi suwiring Majapahit nyaeta di tempat anu kiwari nelah bubat tea. Enggal bae ngadamel pirang-pirang tenda anu pangageungna tenda Kangjeng Raja ditema ku tenda Prameswari sareng Nyi Putri. Teu tebih tidinya tenda para pangagung dilingkung ku tenda pasukan bela mati sareng tenda para pangiring sanesna. Kuwu bubat gesat-gesut indit ka dayeuh teras ngadeuheusan ka Patih Majapahit. Terasa sarengan unjukan ka Sang Prabu yen tatamu ti Pajajaran parantos sumping. Sang Prabu babadantenan sareng para sepuh enggalna bae diputus harita keneh yen Sang Prabu kersa mapag pigarwaeun. Kuwu bubat enggal bae ditimbalan supados nguningakeun hal eta ka Ratu Sunda. Kacaritakeun Patih Agung Gajah Mada, Patih Majapahit anu kawentar kongas gagah, patih anu boga karep ngawasa jeung ngareh nagara-nagara nu aya di sakuliah Nusantara, malah eta patih geus ngangkat sumpah moal ngadahar buah palapa lamun tacan bisa nalukeun nagara-nagara nu aya di sakuliah Nusantara. Patih Gajah Mada henteu ngarujukan kana kersa Sang Prabu bade mapag pigarwaleun ku kabubat. Patih Gajah Mada boga anggapan kalungguhan Raja Sunda henteu beda jeung raja-raja liana anu geus taluk ka Majapahit. Kulantaran kitu Raja Sunda kudu dianggap datangna ka Majapahit teh rek pasrah sumerah sarta ngabaktikeun putrina ka Raja Majapahit. Upama Raja Majapahit kersa mapag ku anjeun sarua jeung nurunkeun komara katut wibawana. Patih Gajah Mada ngadadarkeun akibatna anu cenah baris ngarugikeun citra Raja Majapahit. Upama Ratu Sunda dianggap satata kumargi dugi ka danget harita Ratu Sunda teu kersa bae taluk ka Majapahit. Sang Prabu Hayam Wuruk mindel sakedap. Semu ewed ngagalih piunjuk Patih Gajah Mada. Nanging kumargi anjeunna alim kapapanjangan pok bae sasauran. Nya ari kitu mah kumaha Bapa Patih bae atuh. Patih Gajah Mada mundur ti payunan ratu ngarentahkeun tatan-tatan metakeun barisan cenah geusan ngahormat mapag tetamu. Ari pasang petakna jauh tina maksud mimiti. Ratu Sunda rek dipapagkeun di kapatihan terus diajak babarengan ngadeheus ka karaton nepangan Sang Prabu Hayam Wuruk. Sakumaha ilaharna raja-raja lian di Nusantara anu geus jadi patalukan kerajaan Majapahit. Ari Ratu Sunda di palataran Bubat ngantos-ngantos anu mapag henteu jol bae. Enggal bae anjeunna miwarangan utusan angkat ka dayeuh negara Majapahit. Nyarioskeun yen rombongan negara Sunda parantos sayogi nampi anu mapag. Anu diutusna Patih Anepaken, Demang Caho, Panghulu Borang jeung Patih Pitar. Disarengan ku 300 pasukan bela mati. Eta utusan ngajugjug heula ka kapatihan. Patih Gajah Mada kasampak keur aya gulang-gulang anu ngajaga kapatihan henteu mirosea ka rombongan tetamu teh. Kawas anu geus diparentahkeun kudu kitu. Atuh tatamu kapaksa tumorojog langsung ngadeheus ka Patih Gajah Mada. Enggal bae Patih Anepakan unjukan yen Ratu Sunda parantos ngantos anu mapag. Patih Gajah Mada kacida ambekna nganaha-naha ka urang Sunda pedah kakara nepungan ayeuna omongna kieu. Sang Prabu Hayam Wuruk lain Sang Prabu Hayam Wuruk teh Raja Agung anu taya sasamina di Nusantara. Para ratu di mana-mana geus biasa ngadeheus bari nyanggakeun pangabakti tanda satuhu. Ratu Sunda rek ngabaktikeun putrana ayeuna pisan ditunggu di kapatihan rek disarengan ngadeheus ka karaton. Ngadangu omongan Patih Gajah Mada kitu, Patih Anepaken salirana ngagidir. Teu kiat nahan kateu raos manahna, anjeunna ngawalon sugal ka Patih Gajah Mada. Ratu Sunda pangna datang ka Majapahit lain rek ngabaktikeun putrana, lain rek pasrah sumerah ka Raja Majapahit. Sabab Ratu Sunda lain patalukan Majapahit. Henteu bisa disaruakeun jeung ratu-ratu sejen. Dua patih patrong-torong sami-sami ngabela ku pundenna. Dua nana sami teuneung sami ludeung. Patih Gajah Mada boga rasa ieu aing. Patih Anepakan teu gedag bulu salambar nepi ka meh bae tarung patutunggalan. Hadena kaburu kasapih ku Sang Resi, saur Sang Resi utusan teh leuwih hade marulih deui ka Bubat ngantos putusan Sang Prabu Hayam Wuruk. Sasumpingna ka Bubat, Patih Anepaken unjukan ka Ratu Sunda nguningakeun kajadian di kapatihan. Ditetek teu aya nu kalangkung, Sang Ratu henteu mindel bawaning ku ewed. Panampian urang Majapahit tebih tina panyangka, ngajarkeun bade tumut ngangken rama, ari kabuktianna mah Raja Majapahit teh jalir kana jangji. Cidra kana subaya, Henteu lami Sang Ratu Sunda ngalahir. Basa urang kakara turun ti kapal, cai laut basisir semu beureum jeung raong sora gagak patembalan. Tah eta teh tangtu aya kila-kilana. Kusabab eta ayeuna urang kudu taki-taki. Saperkara anu kudu dikuatkeun dina hate nyaeta hal kahormatan kerajaan Sunda. Kajeun ajur tutumpuran mana hirup nandangan kahinaan. Salajengna Sang Ratu Sunda ngawadian wadiabalad kabeh ulah aya anu kaliwat. Kudu digeuing ku Patih Anepaken sangkan iatna nyang hareupan sagala kajadian. Patih Anepaken ngumpulkeun para punggawa masing-masing kenging papancen kedah ngageuing sakabeh wadiabalad supaya engke di mana datang bancang pakewuh geus sayagi pikeun nyang hareupanana. Wadiabalad Sunda geus kumpul bari mawa pakarang cangkinganana. Pok Patih Anepaken sasauran kalawan tatag. Saha-saha anu wani narohkeun pati leuwih hade mundur. Saha-saha anu teu wani narohkeun pati leuwih hade mundur tianggalna keneh. Ulah mundur di pakalangan. Sakabeh prajurit Sunda henteu galider. Saur manuk niat ngabela kahormatan ratuna moal mundur satunjang beas. Kocapkeun Patih Gajah Mada anu maksudna rek nalukeun urang Sunda nyuhunkeun widi ka Prabu Hayam Wuruk supaya nyariosan ka Ratu Sunda yen Putri Citra Resmi kudu dibaktikeun sarta lamun Ratu Sunda henteu nurut Ratu Sunda bakal dirurug ku pasukan Majapahit anu tangtu bae leuwih loba jumlahna jeung leuwih samakta pakarangna. Nurut kana kahayang Patih Gajah Mada, Prabu Hayam Wuruk ngirim utusan ka Bubat anu maksudna supaya Ratu Sunda taluk. Tapi Ratu Sunda henteu gedag bulu salambar kajeun gepeng kaya pepetek tibatan kudu serah bongkokan. Anjeunna sadar prajuritna eleh tohaga boh jumlahna boh pakarangna. Margi sumpingna ka Majapahit teh sanes niat perang nanging bade nikahkeun putrana ka Raja Majapahit. Isukna ngalegeudeut balad Majapahit ngarurug wadia balad Sunda di Bubat. Lobana prajurit Majapahit tanpa wilangan aya sababaraha tikeleun wadia balad Sunda. Tapi wadia balad Sunda henteu gimir, teuneung ludeung, lali rabi, tegang pati. Rampak kabeh mapag musuh, der bae atuh perang campuh, broh prajuritna boh kapalana. Ti dua pihakna geus pating golepak. Balad Majapahit anu leuwih loba jumlahna sarta leuwih samakta pakarangna kawantu meunang nyadiakeun keur perang. Henteu bisa ngayonan prajurit Sunda. Patih Anepaken perangna lir banteng bayangan. Kitu deui para patinggi Sunda liana. Tekadna geus buleud pageuh kajeun ajur tutumpuran di pangparangan tibatan hirup kudu nyandang wiwirang. Berantaran prajuritna loba anu jadi korban, Patih Gajah Mada langsung milu perang, bari baladna ditambahan deui leuwih loba. Ngalawan prajurit anu leuwih seger, prajurit Sunda geus mimiti carencang. Malah Patih Anepaken geus perlaya. Kasambut dikurubut ku Patih Gajah Mada jeung sababaraha raja anu biluk ka Majapahit, kitu deui jeung patinggi Sunda liana. Ningali kitu Ratu Sunda enggal nitih gajah diaping ku kapetengan maju ka pangperangan. Prajurit Majapahit dicacar bolang ku Ratu Sunda. Pasukan Majapahit kateter henteu kiat ngayonan kadijayaan Sang Prabu Linggabuana. Akhirna Ratu Sunda perang petunggalan dihurup ku Ratu Daha jeung Ratu Kahuripan. Ratu Sunda henteu tahan dugi ka pupusna kasambut di pangperangan anu teu saimbang. Uninga Ratu Sunda parantos perlaya Prameswari sareng Patih Galuh sareng Putri Galuh. Uninga Ratu Sunda parantos perlaya Prameswari sareng Putri Galuh katut para garwa ponggawa anu kasambut enggal susuci nganggo angguan sarwa bodas sami-sami sejabela kapanutan. Sadayana geus nyepeng keris teras arangkat ka pakalangan. Crub-creb narewek patuanganana maot digedengeun carogena masing-masing. Putri Citra Resmi teu ngiring ka pakalangan, diwagel ku ibuna bisi kacrek ku musuh. Anjeunna nganggo angguan sarwa bodas, teras bae nebok anjeun ku keris. Harita keneh oge Putri Galuh teh palastra, layona diebogkeun lalaunan, dituruban ku lawan sutra hejo, dikemitan ku emban-emban anu satia, anu nariat belapati mun geus cunduk waktuna. Kacaritakeun Sang Prabu Hayam Wuruk geus palay enggal-enggal patepang sareng buah atina Putri Citra Resmi. Barang anjeunna ngadang wartos yen Putri Citra Resmi parantos pupus nyeblak manahna sarta lebet ka pasanggrahan ningali nu geulis tos janten layon. Layon digalentor bari midangkeun reraina baseuh cisoca Sang Prabu. Layon digalentor bari midangdam raraina baseuh ku cisoca Sang Prabu. Sang Prabu kaleleban dugi ka teu damangna. Saparantos lumangsungna eta kajadian, Patih Gajah Mada dicopot tina kalungguhanana sarta sumpahna dianggap geus cambal. Sumpah palapa capar sapada harita. Henteu saeutik raja-raja Nusantara anu harita keneh ngejat tina kakawasaan Majapahit. Malah Patih Gajah Mada oge kabur ti Majapahit lantaran rek ditangkep ku Prabu Hayam Wuruk pikeun dipenta tanggung jawabna. Nurutkeun naskah kuno Kidung Sunda, urang Sunda nu jadi korban di Bubat 83 orang. Ari korban di pihak Majapahit 3.748 orang. Gajah anu paeh aya 14, kuda 27. Raja Sunda anu kasambut di Bubat katelah bae julukanana nyaeta Prabu Wangi lantaran jenenganana jadi seungit sumeleber nyambuang ka sakuliah Nusantara. Kalungguhan di Kerajaan Sunda diteraskeun ku.